Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Tepang di sareng Simkuring juga Surasunanar. Tepang di sareng Simkuring Aji Syahur Ramdan, manajer Giri Harja Tilu Putra. Lepangkeun Simkuring Adriana BRC. Alhamdulillah Simkuring di Giri Harja Tilu Putra kapercanten ku manajemen, janten editor, janten koordinator lapangan tim multimedia. Lepangkeun Simkuring Aipudin, biasa dipanggil Aip. Status Simkuring di Giri Harja Tilu Putra Multimedia nyaeta sebagai operator. Kumaha daramang sadayana? Mudah-mudahan aya dina ginanjar kawilujengan kalayan sing tiasa hindar tina rupi-rupiha panyakit wabah sing enggal hilang nyaeta bebengok virus corona. Tetap patuhi protokol kesehatan anu harus dianjurkeun ku pemerintah pusat. Dina rasanya Simkuring bade ngabahas tentang multimedia. Sebaraha pengalaman kantos Simkuring diwawancara ku para anak muda gitu, kuliah-kuliahan gitu, mahasiswa-mahasiswi anu gadis anu karesep. Laroskeun ka Simkuring perkawis kumaha carana bertahan cenah tradisi dina modernisasi sapertos ieu khususnya dina zaman digital sapertos ieu. Nya panginten aya bahasan Simkuring mah tangtos ngawaki kedah nginu ka waktu mibapa ka jaman. Kalarasan Simkuring dina waktu saeuna nya ngajawab tantangan eta ngaliwatan diayakeunana multimedia di tim Giri Harja Tilu Putra ngaliwatan video syuting sareng live streaming. Eta teh hal-hal anu ku Simkuring diangge kumargi nyakup kana kapalaina penonton anu memang basisna wayang itu di daerah-daerah. Sedangkan di daerah anu sanesa kadang-kadang anu jarang penonton teh tangtosna palai nonton gitu, tapi panginten teka bedak lantaran tebih ompas sareng sajabina tah jadi ngahampangkeun ka para panontonna supados anu tebih caket teh gampil kitu nonton wayangna. Nanging panginten kitu setiap kebijakan tangtosna oge aya pro sareng kontra, aya nu resep aya nu teu. Malah manar aya kritik sareng saran anu dugi ka Simkuring ngeunaan khusus multimedia. Nah, di dieu Simkuring menegaskan ka pemangku hajat khususna atawa ka tim video syuting anu sanesna tentang peliputan Gereja Tilu Putra, bukan berarti Simkuring teh ngalarang secara keras ngaliput sebagai dokumentasi henteu pisan. Eta mah aya hak anu wajib diangge ku Bapak Hajat bade nganggo video syuting anu mana, cuman aya Simkuring mah ngan ukur nambihan aya ieu kitu tah. Kukituna kangge dokumentasi nu hajat mah tangtosna oge Bapak Hajat nyelirage kadu kagungan selera perkawis mana anu sae, mana anu itu, mana anu ieu, nah bade dipasarkeun ka kumaha eta mah kulaku nu hajat. Jadi anu dilarang keras teh nyata live streamingna atanapi live delay atanapi re-upload tina konten-konten anu sanesna di YouTuber anu sanesna margi eta hak cipta anu kedah diajen ku sadayana. Tah kukituna panuhun sanes bade ngaguruan tanapi kumaha nyuhunkeun supados sadayana sing tiasa tartib margi ieu silaturahmi teh sing ngiring duluran ulah jadi memusuhan. Tangtosna pami aya anu wantun-wantun atanapi itu ieuna margi Simkuring parantos ngayakeun aturan khusus kangge saha-saha wae anu live streaming di konten anu sanes anapi pre-upload deui tangtosna kedah aya cariyosan atanapi anu saena ka manajemen Gereja Tilu Putra margi nyukur sebelas katartibanana mugi yang urang sadayana aya dina ginanjar kawijayana. Simkuring ngawitan lebet ka Giri Harja Tilu Putra mangi Simkuring ngapungkur dikontek langsung ku pamanajer Kang Aji Syahur Ramdan kapungkur ajeuna gaduh slogan 2020 Giri Harja Tilu Putra upgrade gitu tah. Simkuring di dinya
dina ngolah Giri Harja Tilu Putra April eta ngempelkeun tim-tim Simkuring, tim pendukung Dianta Wisna, kameramen, operator sareng sajabina kanggo nyukseskeun eta slogan Giri Harja Tilu Putra Upgrade. Sareng deui Simkuring teh kapercanten pami dina purungna manggung di lapangan osok nyayogikeun MOU kanggo ka para video syuting atanapi videografer Nusa Nesna dina ngaliput pegelaran wayang golek Giri Harja Tilu Putra. Tadi Simkuring di dinya biasana sok masihkan MOU atanapi surat perjanjian ka para pihak video syuting kanggo nawis eta MOU supados pegelaran wayang golek tiasa kalaksana lancar sareng teu aya hambatan. Panginten sakitu wae pangintennya profil Simkuring sareng kerja Simkuring di Giri Harja Tilu Putra panginten ka pihak sadayana anu merasa aya pertanyaan masalah multimedia Giri Harja Tilu Putra tiasa langsung wae ka Simkuring ngajapri atanapi kumaha pami penak di lapangan tiasa kantun nyauran wae pangintennya. Panginten sakitu di Simkuring. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nepangkeun Simkuring Aepudin biasa dipanggil Aep. Mohon status Simkuring di Giri Harja Tilu Putra Multimedia nyaeta sebagai operator. Operator live streaming. Pami aya pagelaran Giri Harja Tilu Putra. Pami aya streaming di operator nah. Simkuring ngaraos bungah ku solusi eta kumargi dino awalna aya keterbatasan alat, alhamdulillah janten alat kecukupan gitu. Kumaha kecukupanna janten alat kangge nyumponan pamunut-pamunut na kagungan calon kagungan maksan kangge ngaliput alatnya satu set di Giri Harja sadayana gitu. Sekedik sejarah antara Giri Harja Tilu Putra manajemen Cantika Production sareng Simkuring kapungkur tepatna di Kaping 28 Oktober 2018 Simkuring nampi uleman di Bapak Kades kangge ngaliput atanapi ngadokumentasikeun acara desa panitan anu kaleresan hiburanna teh diisi ku Giri Harja Tilu Putra ku kidalang anom juga suara pas hari H. Simkuring bade ngaliput terus bade live streaming da kalarasan harita teh nampi uleman nampi ulemana Simkuring teh panjang dokumentasikeun plus live streaming di Bapak Kades teh panitan itu. Pas hari H Simkuring dipanggil ku manajemen Giri Harja Tilu Putra nampi sababaraha pertarosan di manajemen Giri Harja Tilu Putra terus aya sakedik obrolan terus aya sakedik kesepakatan langkung tepatna aya kesepakatan antara Simkuring di Cantika Production sareng manajemen Giri Harja Tilu Putra kangge nge-live streamingkeun acara tersebut gitu di acara desa harita itu. Singkat cerita di pagelaran tersebut saparantos narengse di acara tersebut alhamdulillah respon di para baraya-baraya Giri Harja Tilu Putra terus di calon-calon kagungan maksad mungkin responnya saya gitu tadinya seiring berjalannya waktu
Seueur job anu lebet ka Simkuring anu nyuhunkeun di dokumentasikeun ti Cantika Production. Di luar dugaan ternyata saparantosna acara harita ternyata seueur pisan kontak-kontak anu alanyar ka Simkuring lebet anu baris hoyong di dokumentasikeun atanapi di live streamingkeun ku Cantika Production gitu panginten. Ku seueurna job anu lebet ka Simkuring anu hayong di dokumentasikeun Simkuring. Simkuring bingung kedah kumaha gitu. Kumargi keterbatasan manajemen Cantika Production. Abdi bingung kedah kumaha gitu. Ku seueurna job anu lebet tersebut teh. Nah, di salah kabingungan eta abdi gaduh inisiatif kami menghubungi manajemen Giri Harja Tiluputra. Maksana abdi menghubungi manajemen Giri Harja Tiluputra teh abdi naroskeun kedah kumaha abdi gitu ku seueurna job ieu. Alhamdulillah aya respon ti Giri Harja Tiluputra manajemen anu harita di jawab langsung ku manajer nyata Kang Ajis Jawa Ramdan selaku manajer Giri Harja Tiluputra. Abi naros ke Kang Ajis hari tadi. Kang Ajis ini sebesar kamu dapat kesimpulan tapi keterbatasan tenaga kerja di abdi terus keterbatasan alat di abdi gitu. Abdi rada bingung kedah kumaha ngadap nyimponan pamunut-pamunut calon kagungan maksad harita gitu. Alhamdulillah aya respon di Giri Harja Tiluputra manajemen tetiasa mengatasnamakan Cantika Production kumargi alat sadayana parantos janten alat Giri Harja Tiluputra manajemen atanapi Giri Harja Tiluputra multimedia untuk penyintan sadayana parantos janten tim ti Giri Harja Tiluputra multimedia di bawah naungan Giri Harja Tiluputra manajemen. Tapi sanes kitu manajemen itu ngalarang Simkuring sareng kru-kru nu sanes kangge ngambil job di luar ngaliput Giri Harja Tiluputra dengan catatan hiji mempanginten teu ngaganggu karena jadwal di Giri Harja Tiluputra terus kaduana nya tetiasa ngangge alat Giri Harja Tiluputra kedah ngangge alat anu Cantika Production pamujuk di Cantika Production pamitan gitu. Itu panginten sakedik sejarah Simkuring sareng kameramen-kameramen Simkuring Giri Ici Kubung di manajemen Giri Harja Tiluputra. Tebih tina kata saya apunten bilihna aya kalepatan bilihna se milih nasir kakirangan atau napi ayah sakadi gangguan tina liputan atau napi tina live streamingnya Simkuring nyuhunkeun dihapunten. Simkuring nyuhunkeun dihapunten saageungna. Simkuring nyuhunkeun dihapunten saageung-ageungna. Kangge ningkatin kualitas kuantitas Simkuring sareng tim multimedia nyuhunkeun masukan masukan koreksina mangga terbuka luas kangge mengkritik kangge memberi masukan ditampi pisan
kumargi eta panggil ngabangun kualitas kapayuna supados lampung saya supados lampung berkualitas mudah-mudahan sakitu penginten sejarah sakedek sejarah tentang abdi seorang kru multimedia Nusantara. Nyuwun pendiapunten bilihna aya tutur saluran nepi ka ukur tapi atas nama Giri Harja Tilu Putra multimedia nyuwun pendiapunten sejarahnya. Tepang dari sarang Simkuring Aji Syaw Ramdan manajer Giri Harja Tilu Putra nya eta Simkuring bade nambihan naon anu tos kasebatku sadayana dikawit ki dalang ge tim multimedia Nusantara. Ngeunaan naha di Giri Harja Tilu Putra but diayakeun tim multimedia anu notabene langsung dicanak sapaket sareng rombongan Giri Harja Tilu Putra. Nu kahiji panginten ku pentingna tina jaman era digital ieu atanapi perkembangan jaman. Di jaman waktu Giri Harja Tilu panginten tos pada uning apami ngulem Giri Harja Tilu atanapi rombongan wayang golek anu sanesna eta tos satu paket dikawit sound system, lighting, genset, gamelan eta panginten sareng wayang nu tos nu dikedah diayakeuna. Nah, ku jaman era digital ieu simkuring ngemut emang ieu kedah urang oge nyanak tim multimedia atanapi nu disebat video syuting panginten. Nah, jadi ayeuna paminggu lem Giri Harja Tilu Putra aya paketan nanti sound system, lighting, genset berikut video syuting eta gitu. Nah itu udah jadi satu paketan. Alasana Simkuring biaya kena multimedia eta menambah satu paket untuk mempermudah Bapak Hajat tentang api acara event-event anu lainnya. Jadi bisa menggunakan oge video syuting dari luar manajemen eta gitu. Asalkan tim video syuting anu dipercanten ku pemilik hajat atau napi intansi ya, biasa ngiring kerjasama sarang manajemen dan aturan-aturan yang sudah ada dalam kontrak manajemen. Margi Simkuring setiap pagelaran wayang oge nyanak dua lembar kertas anu kedah ditawis di atas materai Rp3.000 gitu. Nyata untuk mengisi poin-poin tersebut supaya tidak melanggar dengan aturan yang sudah ada ditentukan oleh pihak manajemen. Bagi setiap Simkuring nampi tamu, Simkuring secara lisan dan tulisan sudah menyarankan tidak boleh diadakannya live streaming dari channel manapun selain Giri Harja Tilu Putra. Nah, ayeuna pami di lapangan terang-terangna aya live streaming di channel Nusantara, otomatis manajemen hak sepenuhnya bisa dihandle ke manajemen. Itulah pelaturan-pelaturan yang harus ditaati ku tim video syuting dari luar eta. Eta nu kahiji poin kahijina. Poin kedua na, multimedia Giri Harja Tilu Putra itu bukan kerjasama lagi dengan tim multimedia dari yang lain, tetapi tim video syuting di luar. Jadi laras nu aya di Giri Harja Tilu Putra selagi pakai seragam Giri Harja Tilu Putra, selagi pakai kemeja Giri Harja Tilu Putra, itu sah rombongan dari Giri Harja Tilu Putra, bukan kerjasama dengan tim video syuting dari manapun. Jadi diharap bisa dimaklum oleh yang lainnya gitu. Penginten sakitu nur kapiatur, yang kurang paham mangga biasa langsung hubungi ke Simkuring selaku manajer Giri Harja Tilu Putra. Turun.